mangratus ratus miras timang pirang jenis jeng merek diamankan petugas polisi ti Polsek Cicalengka Polresta Bandung dina peuting bagantina taun poe Kemis kapeutingnakeun. Eta mangratus ratus miras teh diamankan petugas satu tas mariksa salah sahiji kios nalika ngalakonan operasi justisi nggoni ngajaga keamanan peuting bagantina taun. Aparat polisi ti Polsek Cicalengka Polresta Bandung ngamankeun miras timang pirang merek 154 botol serta miras jenis tua 250 plastik di salah sahiji kios di leuweuk Jalan Raya Bebas Cicalengka Kabupaten Bandung poe Kemis wanci sareupna. Eta miras mangratus ratus botol serta plastik teh kapanggih ku petugas nalika ngabalada salah sahiji kios keur ngalakonan operasi justisi pikeun ngajaga keamanan peuting bagantina taun 2020-2021 di leuweuk Cicalengka. Petugas oge ngamankeun eta mangratus-ratus miras ka Mapolsek turta mariksa nu boga kios. Minuman jenis tua sebanyak 250 plastik, rata-rata berisi 1 liter dan setengah liter. Minuman ini kami sita dari toko milik saudara Mangiring yang berada di wilayah bypass Kecamatan Cicalengka. Eta operasi justisi teh dilakonan salila peuting bagantina taun ngaliwatan ketak ngeprakeun aparat gabungan TNI Polri sarta Satpol PP. Yuana Kurniawan, Bandung TV.